Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ibadata wal istifadah wal hasa 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa dilalata 'alal khair ibtigha amardatihi wa qurbihi wa sawabihi wa husnil khatimah ma'al lutfi wal afiyah wa salahil aqibah wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul ashiratu sareng ari maqalah anu ka-10. Wal maqalatul ashiratu sareng ari maqalah anu ka-10 eta an ba'di zuhadi katampi tisapalihna pirang-pirang ahli zuhud. Wahum sareng ari itu zuhad eta alladina tegesna jalma-jalma ihtaqoru anu ngahinakeun itu ladina ad-dunya kana dunya. Walam yubalu jeung henteu merdulikeun itu ladina biha kana itu dunya. Bal akhodu balik tanyokot itu ladina minha tina itu dunya qadro dorurotihim kana kira-kira ukuran madaratna itu ladina. Man sing sahabe jalma adnaba anu berdosa itu eman dan ban kalawan dosanyaan dan ban kalawan dosanyaan ae tahammalahu tegesna mawa itu si iman ngalakonan itu si iman karena itu dan ban. Wahwa hale utawi tingkahna itu si iman bari ari nah kalau bahasa Jawa bari ari tingkahna itu siman eta yadhaku seserian itu siman ae wal halu tegesna bari ari tingkahna eta annahu sanyana itu siman eta yaprohu merasa bahagia itu siman bitahammulihi kalawan migawe itu dan ban. Fa innallaha mangkasanya na Gusti Allah. Fa innallaha mangkasanya na Gusti Allah eta yudkhiluhu bakal ngasupkeun Allah ka itu siman annaro kana neraka. Annaro kana neraka. Wa huwa bari ari itu siman eta yabki ceurik itu siman li anna haqqahu karna sanyana hakna itu siman hak manusia ketika terjerumus karena dosa kudu nama eta ayandama yen nalangsa itu siman wayastagfiro jeung menta hampura itu si iman Allah ka Gusti Allah
ta'ala anu maha luhur Gusti Allah, lidalika karena itu dan ban. Waman sareng sahabat jalma atau anu melakukan ketaatan itu siman, wahwa bari ari itu siman, yabki menangis itu siman. Kenapa menangis ketika berbuat taat? Hayaan, merasa malu, minallahi ta'ala, di Gusti Allah ta'ala. Wa khaufan, ceurik nate jeung kusabab sieun, minhu ti Allah ta'ala. Ala taksirihi kana lalaworana itu si iman. Fitil katoati dina itu toat. Fa innallaha mangkasanya na Gusti Allah ta'ala anu maha luhur Gusti Allah eta yudkhiluhu mangka bakal ngasupkeun Allah ka itu siman al jannata kana surga. Wa huwa bari ari itu siman eta yadhaku seuri itu siman. Aya prohu tegasna bungah itu siman. Goyatal parhi kana kacida bunga lihusuli matlubihi karena hasil pencarianna itu siman. Apa pencarian dari orang tersebut? Wahua jeung ari itu husulul matlub eta afullahi ta'ala, ampunan Allah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah kasapuluh katampi tisapalihna ahli zuhud. Saha ahli zuhud teh? Maksud zuhud di dieu nyaeta anu zuhud tina dunya. Mereka adalah orang-orang yang menghinakan dunia, tidak peduli terhadap dunia, kecuali mengambil bagian dari dunia dalam keadaan madarat. Dalam arti ari zuhud teh bukan berarti teu boga harta, bukan berarti teu boga pekerjaan. Karena sesungguhnya zuhud itu sesungguhnya masalah hati, ya. Juhud teh artina teh tapa dina dunia, dalam arti hatina henteu bercabang. Jadi hatina hanya untuk ke Allah Subhanahu wa ta'ala, sekalipun di dalam melaksanakan aktivitas dunia. Jadi bukan berarti orang juhud teh teu boga baju, teu boga duniawi we gitu, tak, bukan berarti gitu. Juhad teh. Jadi juhud teh, juhud dina dunya teh bukan berarti tidak memiliki dunia. Naon sababna? Sahabat Kangjeng Rasul ge pan itu kapungkur aya golongan senaon anu bala leunghar. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman gitu pan. Anu katelah Abdurrahman bin Auf. Itu pan duniana loba. Itu. Meskipun dunyana banyak, karena hatena teu aya ta'aluk, teu aya hubungan kana eta dunya, nepi ka ditahsis bahwa Abdurrahman bin Auf adalah termasuk al-asyarah al-mubasysyirina bil jannah. Termasuk daripada 10 orang anu diberi kabar gembira bakal menghuni surga. Dalam arti urusan dunia itu nya di tangan, jangan sampai dimasukkan hati. Naon sababna? Ketika dunia diasupkeun kana hate pan mata kriweuh. Sare moal tibra, oding meuli motor, ya. Motor can lunas, motor kredit umpamana. Nah, ketika hatena terlalu fokus memikirkan motor eta, engke sare ge moal tibra. Naon sababna? Diasupkeun kana hate eta motor teh.
Geus we motor mah asupkeun ka garasi, ulah diasupkeun kana hate. Dalam arti kumaha maksudna? Geus ulah sok kainget-inget, da engkena matak nyieun moal tenang. Sieun aya nu nyokot, sieun aya anu nyurat-nyoret dan lain sebagainya. Jadi akan semakin sieun ketika dunia diasupkeun kana hate. Jadi anu dilarang ku Islam lain ulah boga dunya, lain ulah boga harta. Ngan anu ulah teh eta dunya atawa eta harta asup kana nepi ka membutakan segalana. Nah, adapun ayeuna dunyana dipake hal-hal anu pimanpaateun mah nya teu nanaon gitu Pan. Jadi juhad di dieu teh orang-orang anu kelasna zahidin, orang-orang anu geus zuhud. Jahidin orang-orang anu mendalami ilmu-ilmu. Zahid itu kelasna tasawuf. Itu Pan. Lamun fikih abid. Lamun tasawuf zahid. Lamun tauhid ataupun hakikat nyaeta arif. Jadi bedana ieu. Fikih syariat orang yang melaksanakannya dan mengetahui ilmunya disebutnya abid. Orang yang terjun atau napi mendalami ilmu tasawuf itu ilmunya ilmu tasawuf yang disebut torekat, orang yang melakukannya adalah zahid. Dalam arti belajar sedikit-sedikit hatinya untuk tidak terhubung, untuk tidak bergantung terhadap dunia. Aya duit, eueuh duit, hidup harus terus berjalan. Aya duit atau eueuh duit atau kudu nama. Gitu kan nya. Aya duit atau eueuh duit kuduna mah ari urang aya duit bunga nya tapi mun teu boga duit wah setengah mati gitu. Susahna teh gitu tah. Nah jadi henteu terpengaruh ke keadaan kumaha wae. Jadi bukan berarti tidak memiliki dunia. Stok dunia mah sing loba, sing beunghar, komo beungharna dipake nulungan batur mah. Kan gitu. Man kana lahu ilmun, sing sajalma nu boga ilmu, pal yatasaddaq bi ilmihi. Sok sedekah ku ilmu, ajarkeun batur nu teu apal, teu apal wudu, teu apal alif-alifan dan lain sebagainya, nepi ka jadi apal. Wa man kana lahu malun, pal yatasaddaq bi malihi. Sing sajalma nu boga harta, sok tulungan ku hartana. Dalam arti ku harta eta, ku duit anu loba eta dipake naon? Dipake nulungan hamba Allah anu lemah yang tidak mampu, ngayakeun bakti sosial, ngayakeun naon we anu sifatna umum, anu sifatna untuk membantu orang-orang yang tidak mampu. Itu jadi bermanfaat. Maka Nabi menegaskan banyak amalan dunia tapi jadi nilai akhirat karena baik nilai niatna. Tapi sebaliknya ada amalan akhirat jadi nilai dunia karena buruk niatna. Matak niat nu paling utama. Anjeun rek jadi pengusaha naon niatna. Anjeun rek jadi ulama naon niatna. Anjeun rek jadi pebisnis orang kaya jadi pejabat naon niatna. Tergantung. Karena kita akan dipertemukan pada niat awal kita masing-masing. Lamun ti awalna memeh beunghar geus boga niat rek nulungan jalma anu susah, sabab karasa rasana susah teh teu ngeunah. Nah, terus ku Allah teh dikabul doana, jadi we beunghar, jadi sagala loba dipake nulungan kanu butuh, nalang kanu susah, berarti hade eta. Jadi ulah ditingali dina ayeuna loba harta, loba duit tapi tingali duit eta disalurkeunna ka mana, ditasarrufkeunna ka mana. Itu. Jadi endingna nu paling penting mah sok sing loba duit mah ngan sok salurkeunna ka mana kan membutuhkan pan halus eta menolong makhluk Allah anu lemah. Tah ieu ayat anu dimaksud intan surullaha yang surukum. Ketika anjeun nolong ka Allah maka ku Allah bakal ditolong. Dalam arti nolong ka Allah teh kade Allah tidak perlu ditolong. Dalam arti maksudnya menolong hamba-hamba Allah anu lemah. Ada sebagian orang yang tidur di jalanan beralaskan bukan bantal tapi batu. Kenapa mereka tidurnya nyenyak? Karena hatinya lembut.
sekalipun tidur beralaskan tempat yang keras. Karti maksudnya teh sare nama bantalna tina naon? Tina batu. Tapi kunaon merasa tenang, merasa nyenyak tidurna karena hatinya lembut. Tapi sebaliknya, ketika orang anu tidur beralaskan kasur, bantal dan lain sebagainya, tambah guguling gitu Pak. Nah, masih kene tidak merasa bersyukur kalau karena naon? Tempatna alas tidurna lembut tapi hatena teuas nepi ka teu bersyukur keneh gitu ku sarena bantal teh. Itu Pak. Dengan uangmu kamu mampu membeli tempat tidur yang mahal. Tapi uangmu tidak akan bisa memberi rasa tidur yang nyenyak. Karti maksudna. Tapi kunaon aya batu nu sarena di emperan jalan dina batu gitu kan nya. Arenjoy we, arenjoy. Naon sababna? Kuat imunna. Ejeung mana hatena leuleus. Mana hatena leuleus? Eta karena cuek itu. Jadi imun teh kuat. Gitu kan? Nah eta. Nah maka piraku urang teu bersyukur keneh ka Allah Subhanahu wa taala anu mana fasilitas anu ku Allah dibere ka urang luar biasa lobana teh. Itu maka ketika orang rek ngitung kana nikmat ti Allah, maka hitung nepi ka iraha ge. Nah, itulah kadang nikmat anu kecil sekalipun ku orang hese kasyukurina teh. Orang kan tidak merasa bersyukur ketika naon? Ketika sare tibra tuluy dina kasur, dina bantalnya. Sulit untuk merasa bersyukur ku kitu ge. Nah, jadi bukan berarti yang disebut juhud dina dunya teh bukan berarti tidak memiliki dunia. Karena seperti kisah tadi teh Abdurrahman bin Auf, saudagar kaya, nepika dina riwayatna pan disebutkeun ge ihtazzatil Madinah bikafilati Abdurrahman bin Auf. Ketika Abdurrahman bin Auf itu ngaliwat ka kota Mekah siga gempa dina pada loba harta anu dibawana. Gitu teh. Daganganana gitu. Jadi Islam tidak melarang untuk kaya. Yang dilarang oleh Allah itu cinta ataupun ada ta'aluk, ada hubungan antara hati dengan dunia itu. Maka yang diajarkan Nabi mah ai dunya teh bi aidihim dina tangan. Ketika dunia dina tangan, kena bakal babari kitu teh tah. Muka dibikeunna teh ka batur bakal babari mata da sabab meunang lagi dibabarikeun di ku Allah teh. Tapi ketika dunia diasupkeun kana ieu sulit. Mungkin teh. Nah gitu. Jadi juhad di dieu teh orang-orang yang menghinakan dalam arti dunia teh henteu dijadikeun prioritas. Tetep prioritas mah Allah. Itu Bang. Itu mah hanya sebatas naon? Melaksanakan tugas sebagai hamba anu mana orang diciptakeun ke alam dunia nyaeta di alam sebab ieu. Urang ulah fokus kana sabab, sing inget kamu sabib nyaeta Gusti Allah. Anu menyebabkan orang punya pekerjaan, punya penghasilan, bisa membantu orang yang lemah, itu musabibnya Allah. Semata-mata. Kalau semata-mata kan tidak ada unsur yang lain, bukan ada faktor lain gitu. Semata-mata karena pitulung ti Gusti Allah. Kumaha cek ahli juhad? Man adna badanban wa huwa yadhaku fa innallaha yudkhiluhun nar wa huwa yabki. Sing saha jalma anu migawe dosa bari seseurian. Migawe dosa bari seseurian. Fa innallaha mangka sanyana Gusti Allah engke bakal ngasupkeun ka eta jalma kana neraka wa huwa yabki dalam keadaan bersedih, dalam keadaan menangis. Dalam arti kumaha dosa oge beda-beda. Itu. Ceuk kelas syariat dosa seperti mana? Mabok, judi, zina. Itu dosa. Tapi dosa untuk para kekasih Allah sekelas juhad apalagi arif, orang yang marifat ke Allah, dosa teh bukan hanya hal-hal anu disebutkeun tadi. Ketika hati orang teu inget, teu mengingat ke Allah, teu sadar kana nikmatna tah ceuk para kakasih Allah mah kitu ge dosa. Urang pantar asa dosa ketika urang poho kana nikmat ti Gusti Allah. Terkadang urang inget kana nikmat, ngan inget kana nikmatna tapi poho kanu mere nikmatna. Jadi ari nu disebut syukur ka Allah teh kumaha? Anu disebut syukur ka Allah teh
bil iqbal alal mun'im. Kembali menyadari hate urang ieu kabeh nikmat nu dirasakeun semata-mata ti mun'im. Saha mun'im? Huwallah. Nu mere nikmat nyata Gusti Allah. Gusti Allah. Nikmat sehat tara karasa nepi ka hese syukuranana. Hayo we hirup teh naon ngagugulung kasusah, kabingung, tapi nikmat sehat tara kasyukuran. Mata nikmatani magbunun. Dua nikmat yang selalu menipu terhadap kita. Dalam arti yang membuat kita tidak sadar kepada pemberi nikmat. Mana? As-sihatu wal faragu. Nikmat sehat dan nikmat nyalse. Nikmat nyalse teh maksudna kumaha? Maka urang kudu pandai-pandai meluangkan waktu. Urang nungaran jelema hirup di alam dunia ulah sok neangan waktu luang. Dari dunia mah tempat nariweuh. Jadi kudu kumaha atuh? Kudu bisa meluangkan waktu, khususnya waktu jam ibadah. Enak ya? Sehari semalam sabaraha jam? 24 jam. Minimal atuh ketika bisa misalkan dibagi 24 bagi 3 8 jam untuk tidur istirahat, 8 jam untuk bekerja, 8 jam untuk beribadah. Minimal gitu atuh. Nah, maka ketika orang sulit untuk membagi waktu seperti kieu, maka usahakeun ciptakeun setiap aktivitas anu dilakukeun ku urang sing jadi nilai ibadah. Kumaha carana? Tergantung urang niatna. Niat ibadah we kitu. Buya Hamdan mah nya penak jeung jalmi seuri, jeung nu ge seuri kitu. Niatna naon? Ibadah. Sabab ceuk tadi dina keteranganna kumaha? Loba amalan dunia jadi nilai akhirat kusabab alus nih matak niat we sing hade. Niat ngalaksanakeun kasab supaya teu menta-menta. Niat ngalaksanakeun kasab sabab syukur dibere kasehatan ku Allah nepi ka bisa melaksanakan kasab. Rek kasab naon wae nu penting halal. Kan gitu. Jadi nilai ibadah teh eta. Ibadah karena tidak berpangku tangan, tidak berpangku tangan. Niat bekerja itu hebat lamun niatna gitu. Ngan kade ogi ulah kupadah ayeuna ogi teh gawe sibuk nepi ka salat nu 5 waktu teu kaburu. Masyaallah. Kasab ibadah. Naon nu jadi ibadahna? Anu diparentahkeun ku Allah nyaeta milari rezeki anu halal. Birtikabil kasbi la yamna'u ilal ibadah. Laksanakeun kasab tapi ulah nepi ka tinggalkeun ibadah. Kusabab sibuk kasab nepi ka teu kaburu salat. Nu 5 waktu engkena kadituna anu saminggu sakali dan lain sebagainya. Nah itulah naon sababna? Fa inna likulli danbin yad'u ila danbin akhar. Ketika kita melaksanakan satu dosa, maka yad'u dosa yang tadi dilaksanakan ila danbin akhar. Engke sok ngajak deui kana dosa selanjutnya. Kumaha contoh, orang melakukan suatu kesalahan. Nangke orang bakal neangan cara deui untuk melakukan hal tersebut. Anu melakukan dosa, mimiti diujak-ajak ngariung itu. Ngan dina kumpulan anu ngariung hek bari eueut gini gitu kan. Minuman naon disebutna teh? Minuman setan. Minuman naon Gi? Minuman setan. Naon sababna? Heuh atuh Gi sing karunya ka setan. Pan eta teh minuman setan ai di minuman we ku jelema setan rek minum naon? Nah, jadi gitu Ki. Sakali ayeuna umpamana melaksanakan niat era menghargai dan lain sebagainya, engkena bakal terus tungtongna jadi resep. Begitupun kebaikan. Tadi mah fa innalikuli danbin yad'u ila danbin ahor. Setiap dosa, sesungguhnya setiap satu dosa bakal menarik terhadap dosa anu selanjutnya. Urang ngabohong sakali, engke bakal mikiran cara kumaha 2 kali ngabohong. Naon alasanna terus nepi ka resep we ngabohong. Ieu kitu. Begitupun kebaikan. Satu kali Anda melakukan kebaikan, engke kebaikan nu selanjutnya bakal narik ka anjeun. Tadi makan fa innalikuli danbin yad'u ila danbin akhor. Satu kali dosa matak menyebabkan melakukan dosa yang kedua kali. Arti itu maksudnya. Nya teu. Sekali orang berbuat dosa, kita kata terusan. Jadi we nyandu.
Kan gitu. Tak itu. Teras. Man adna badan ban wahwa yadhaku komo keur migawe dosa na teh wahwa yadhaku bari seuseurian. Abok coy, di depannya abok coy. Komo bari di live-keun mah deui. Geus puguh keur migawe dosa. Nah, seperti gitu. Atau dalam arti dina hatena geus rasa leungit, rasa ditinggali ku Gusti Allah. Nu ngaran manusia, setiap daripada kita semua potensi untuk berdosa itu selalu ada. Potensi untuk berdosa itu selalu ada. Kita tidak bisa memungkiri. Karena orang kabeh jelema biasa. Nah, jadi potensi orang untuk berbuat dosa selalu aya. Maka orang tong poho kadat Allah Subhanahu wa taala anu mana di tangan kekuasaannya kita semua diatur segalanya. Dalam arti memohon we urang teh gitu. Memohon pertolongan untuk bisa dijauhkan dari hal-hal yang dilarang oleh Allah. Ketika terlanjur melakukan hal dosa, nah kita memohon untuk diberi ampunan. Sebab kade urang ulah mengklaim gitu diri urang sebagai orang anu hade, anu tanpa noda, anu tanpa dosa. Kita semua berdosa. Maka pala tuzakku anfusakum. Ulah nganggap diri aranjeun suci. Ngan kacida jelema lamun teh mah migawe dosa bari atoh, bari susurian. Itu. Geus puguh eukeur migawe dosa. Dalam arti kumaha? Dina hatena geus leungit rasa ditingali ku Gusti Allah. Ayeuna kieu, apakah orang-orang yang melakukan berdosa mereka tidak tahu itu perbuatan dosa? Tahu. Pasti tahu. Matak lamun aya nu keur dosa digeunggeureurkeun ku urang teu narima nya wajar da sabab manehna ge mengetahui eta teh dosa. Maka urang kudu bisa ngajak atawa merubahna ku cara anu elegan. Gitu. Ke rumah tukang dosa disingsiuna neraka we jeung neraka gitu nyebutkeun teh. Ari rahmatna Allah, hampuraanna Allah tara dipati dibejakeun. Jadi jelema teh diajak ku urang teh supaya naon? Supaya resep ka Allah jeung Rasulna, supaya ngarasakeun indahna agama anu dibawa ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun kitu kumaha? Mun urang seseurian migawe dosa, dalam arti tidak ada penyesalan. Sepanjang urang berbuat dosa, melakukan kesalahan, tapi masih ada penyesalan, berarti hati masih berfungsi. Tapi lamun geus migawe dosa hanya kal acan, nah eta anu paur. Arek dosa dan kiki sok nyakal urang mah lain kitu di hartina gitu. Jadi ulah nyieun dosa anu dihaja. Gitu. Dan kege urang mah sok nyesel cenah gitu. Ya. Terus waman ata'a wa huwa yabki fa innallaha ta'ala yudkhiluhul jannah wa huwa yadhaku. Tapi aya hamba Allah teh anu melakukan taat tapi di dalam ketaatanna merasa sedih. Merasa sedih karena naon? Karena hayaan minallah wa khaufan minhu ala taksirihi. Merasa sedih, merasa malu terhadap taat anu dilaksanakan karena merasa serba kekurangan. Matak tong aneh, jalmi-jalmi anu saruci para kakasih Allah selalu merasa dirina berdosa, selalu merasa dirina kotor. Karena apa? Karena bersih jero hatena. Tapi ketika jelema ngaku bersih atau kalah nuduhkeun ka batur anu kotor, nah itulah gambaran kotor hatena. Anu sok ngarasa kotor mah anu daek bebersih. Karti teu. Anu ngarasa kotor mah anu sok daek bebersih. Sok tingali nu tukang bebersih mah asa kotor we padahal geus meunang bersihan ge. Nya, bersihan deui. Tapi anu kotor teu rumasa kotor komo ngarasa bersih, wah nu kitu mah cilaka. Itu tingali para ulama kebiasaan-kebiasaana ketika mengarang kitab disebut kena al-fakir, dut taksir, yang banyak kesalahan, yang banyak dosa. Padahal beliau-beliau itu orang-orang mulia. Tapi dengan rendah hatinya,
karena diberi keistimewaan dina hatina ku Allah, tidak merasa lebih baik daripada siapapun. Itulah ajaran tasawuf. Jadi nasuihul ibadiyah teh pan geus nerangkeun ilmu tasawuf. Tujuanana sopwatul qalbi anil kadaroti, supaya membersihkan hati orang tina kadaroh, kokotor, rereged hate. Itu pan. Tah, merasa banyak kekurangan, maka ku Allah engke bakal diasupkeun ka surga. Ibnu Athaillah ngadaukeun, la taprohukat ta'atu li'annaha barozat minka. Kamu jangan merasa bahagia atas taat yang kamu laksanakan. Waproh biha li'annaha barojat minallahi ilaika. Tapi kamu harus merasa bahagia karena taat yang kamu laksanakan itu semata-mata karena pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika orang sadar kadinya, insya Allah orang tidak akan selalu merasa puas. Nah, ketika seseorang sudah merasa puas, nanti akan berhenti mencari, akan berhenti belajar karena merasa puas, merasa cukup. Merasa puas, merasa cukup. Gi, hayu gi orang sholat isya gi, geus da kamari. Cukup cenah kitu bajarkeun teh. Hayu gi urang ngaji, da geus minggu kamari, da geus peuting tadi. Nah, jadi ketika seseorang merasa cukup dina hatena, engke akan berhenti mencari. Gitu. Sedangkan tugas orang santri, tugas orang ngaraji teh kan kudu terus mencari. Karena ilmu mah semakin banyak. Belajar fikih supaya bener dina ibadah kan gitu. Supaya ibadah teh make ilmu na itu. Karena diantarana anu merusak Islam teh nyaeta jelma anu getol ibadah tapi teu daek ngaji. Nu kaduana mana? Jalma alim tapi fasik. Itu. Maka kita semua selalu berusaha untuk selalu memohon itu diberi kehendak untuk selalu mencari ilmu. Karena ilmu teh banyak luas. Mata kunaon ulama-ulama kapungkur guru nate loba. Urang mah boga guru hiji geus ngarasa cukup. Nganggap goreng ka guru batur kade dah. Gitu. Belajar fikih ka mana, belajar tasawuf ka mana, belajar tauhid ka mana. Sok guru mah sing loba. Sabab naon? Nambah-nambah ilmu karena setiap guru punya majiah masing-masing. Kan gitu. Ya, jadi tugas orang terus eta mencari. Jadi seseorang dikatakan bodoh teh ketika mereka merasa puas dina dirina sehingga tidak mau mencari. Cari ke urang guru fikih, cari ke urang guru tasawuf, guru tauhid. Wah. Ulama-ulama kapungkur pan saleueur guruna teh. Urang boga guru hiji geus kombo teu boga guru mah. Kan gitu. Eta nu dipaurkeun. Gitu. Nah, jadi sing saha mah anu taat tapi selalu dina hatena merasa naon? Merasa banyak kekurangan dina ibadahna, maka ku Allah engke jadi surga-surga teh maksudna kumaha? Surga-surga teh di dieu maksudna nyaeta surga teh simbol ridona Gusti Allah. Nah, adapun para zuhad apalagi arif dalam menghamba kepada Allah tidak karena dua faktor itu. Bukan karena ingin surga, bukan karena takut neraka. Semata-mata menghamba ataupun cinta ka Gusti Allah. Urang mah pan masih kena ayat tujuan lain. Hayang ka surga, embung ka neraka. Tah mereka mah orang-orang anu arif, geus teu jadi urusan. Geus eueuh sieun dina hatena teh gitu. Naon sababna? Surga makhluk Allah, neraka ge makhluk Allah. Kenapa tujuan urang hayang ka makhlukna Allah? Kan gitu. Jadi daek ibadahna bukan karena ingin masuk surga, juga bukan karena takut neraka. Eta para kekasih Allah seperti gitu. Jadi fokus we gitu. Semata-mata karena Allah. Tujuanna bukan karena ingin surga, bukan karena takut neraka. Karena surga makhluk Allah, neraka pun makhluk Allah. Bisa jadi arti nu disebut surga teh golongan jalmi-jalmi anu di jaro surga teh nyaeta anu sok rarido di alam dunyana. Hese nya ridho teh nya. Ridho teh naon atuh? Tiis ridho teh. Dalam arti kana hate teh tiis. Sekalipun keadaan sekitar memaksa kita untuk menjadi panas, tapi nu ridho mah tetap tiis. Itu ridho.
Contoh, Majid make motor di jalan, ya. Jeung Akih nyerempet Majid. Ku sabab Majidna tiis hatena, meskipun Majid kaserempet nepi ka labung da tiis hatena teu dipermasalahkan. Untuk jadi pasea, teu jadi gelut. Da sabab naon? Tiis, ridho. Gitu kan? Ya. Nah, seperti ayeuna halna kieu. Bisi urang hayang apal pitempateun urang engke apakah dinu tiis atau dinu panas? Dina simbol nu dua tadi, surga antara neraka, urang hate di dunia loba tiis apa loba panas? Kari kitu we. Cara untuk mendeteksina teh gi bisi urang hayang apal pitempateun urang engke di ditu, tergantung urang di dieu hate loba tiis loba panas. Tah eta. Jadi selalu tiis. Jadi ridho teh tiis. Untuk panasan. Biwir sok panas. Kumaha biwir nu panas? Nyarekan wae batur. Nyalahkeun wae batur. Moyok wae ka batur. Tah itu ku sabab biwirna panas. Hei, yo, jang lalaki da kabeh ge di dieu arencan bannya, encan kawin, jauhi 6 karakter wanita. 6 karakter wanita jauhi lamun tema dina memilih calon. Aya dina kitab Irsadus Sari, dina kitab Du'ul Misbah fi Bayani Ahkamin Nikah karangan Hadratus Syekh Kyai Hasyim Asy'ari, di antarana mana jauhan genep karakter, di antarana mana wala sadaqah. Sadaqah teh kumaha? Cerewet, loba ngomong tapi lain dina hal anu manfaat. Di antarana eta nomor terakhirna sadaqah. Cerewet dalam arti kaditu kadieuna teh ngomongkeun batur aja ngomongkeun batur. Selalu up to date gitu karena dosa batur teh, karena kesalahan batur teh. Pangheulana apa? Pangheulana ngabejakeun. Dosa batur teh nepi ka poho karena dosa Apakah itu untuk istri saja? Tidak, lelaki pun sama. Lelaki pun sama. Aya anu ngagaduhan karakter seperti kumaha? Sadaqah, cerewet, bawel. Beda cerewetna jeung kolot-kolot urang. Kolot-kolot urang mah pan cerewetna kana salat, kana ngajinya. Cerewetnya alus eta mah cerewetna. Ieu mah cerewetna teh kaditu kadieuna teh nyata naon ngobrolkeun perkara anu teu aya manfaatna. Jadi urang teh paur teuing ketika ayeuna di dunia adna badan ban wa huwa yadhaku. Naon sababna? Engke balukarna akibatna fa innallaha yudkhiluhun nar wa huwa yabki. Seserian di dunia migawe dosa eueuh hanyakal teu ngarasa butuh kana pitulung jeung rahmatna ti Allah, maka engke tempatna teh di mana? Di neraka bari jeung dina kaayaan seuri. Kunaon indung bapa urang ngadidik urang luar biasa, khususna dina ilmu agama, dina ilmu akhirat, nepi ka urang boga guru kaditu ka dieu dan lain sebagainya. Semata-mata supaya urang jadi jelema anu manfaat. Mana secara dohir jalma anu manfaat bisa dikatakan tinggal para ulama, para habaib ketika meninggal nu nganturkeun lobanya. Anu nyolatan loba. Urang kan harusnya jadi pertanyaan. Apakah engke urang bakal seperti itu ketika meninggal? Atawa nu nyolatkeun acan, pan paur teuing urang teh mun kitu. Maka tugas urang, esensi urang hidup di alam dunia gitu di antarana aya salah sawios sairan anu ku ulama disairkeun kumaha? Waladatka ummuka yabna adam baqiya wan nasu haulaka yadhakuna sururo. Faj'al li nafsika antakuna ida bakau fi yaumi mautika dohikan masruro. Kumaha maksudna? Ibumu melahirkan dan kau menangis. Sedangkan orang di sekitarmu tertawa. Mun orok lahir, orok ceurik atawa seuri? Tah si Ogi mah pas lahir seuri, mata seurian wae. jadi pas dilahirkeun ku indungna teh lain moceak ceurik. Tapi kalah naon? Kalah seurian. Nah. Jadi kan gitu. Hei, waladatka ummuka yabna adam baqiya. Tingali orok kabeh careurik pan pas dinaonkeun, pas dilahirkeun. Tapi orang sekitar pan merasa bahagia dengan kelahiran tersebut. Alhamdulillah. Nya, aya nu maca alhamdulillah, nu maca tasbih, alhamdulillah lahir, awe lalaki, awewe
Awe lalaki ieu teh dua anana aya wa pirakon teu. Da awe lalaki alhamdulillah awewe atawa alhamdulillah lalaki. Pan orang di sekitar mah tertawa. Nya, tapi tak ieu ye. Nu kadua anu belum urang tercapai kana hal eta nyaeta mana? Paj'al li nafsika antakuna ida bakau fi yaumi mautika dohikam masruro. Maka berupayalah, berusahalah urang menjadikan kana diri jeung pekerjaan urang seperti kumaha? Itu. Usahakan diri urang sehingga mereka menangisimu di hari kematianmu sedangkan engkau tertawa bahagia. Dalam arti ketika meninggal engke urang mah seuri. Kumaha simbol seuri teh? Simbol jalmi anu iman ka Allah engke pas maot teh seuri. Tapi orang-orang anu ditinggalkeuna semua menangis. Tingali ketika ulama meninggal. Sardihnya. Nepi ka utara ngaraji ge pan nyarieun emot sedih, Padahal pan teu kudu kitu itu. Dalam arti kumaha? Pembuktian segala rupa ge. Mengpeung ayeuna ulama-ulama di urang araya keneh nu ngaraji, anu nuduhkeun, anu ngajak ka urang kana jalan anu dipikaridho ku Allah, maka manfaatkeun ku urang. Ari ulama maot sedih, ari ulama araya keneh hare-hare. Tah ulah seperti kitu. Kan gitu, urang kudu bersyukur ka Allah. Di negara urang tercinta ieu loba ulama-ulama para kakasih Allah. Itu maka insya Allah selalu terjaga negara urang ieu mah. Jabalain ulama hungkul, tapi zahid, arif, wali bahkan. Gitu. Nah itulah urang kudu bersyukur teh gitu. Jadi usahakeun diri urang engke ketika meninggal urang seuri, tapi orang-orang anu ditinggalkeun ku urang naon? Tertawa. Menangis. Ya heueuh mun maneh mah engke batur sareuri. Dalam arti kumaha? Dalam arti maksudna upaj'al li nafsika antakuna ida bakau, maka berupayalah ketika engkau meninggal nanti wa fi yaumi mautika dohikam masruro. Jelema jadi ketika lahir mah urang ceurik batur seuri, tapi engke mun urang maot urang seuri batur ceuri. Dalam arti kumaha? Urang terus berupaya memohon ke Allah supaya dijadikan pribadi anu baik, anu soleh dahir batin. Terus berupaya melakukan kebaikan. Anu mana kebaikan eta sumberna dari Allah yang maha baik. Semata-mata. Kan gitu. Jadi usahakeun engke ke urang teh pan lahir mah geus. Harita ceurik, orang-orang seuri. Tapi engke mun urang maot. Mata seperti tadi gambaranna para ulama, para habaib ketika meninggal disolatkan, diantar jenazahna orang-orang merasa sedih, menangis. Nah, mata urang kade bisi teu ngarasa sedih, urang mendengar ulama meninggal tapi dina hate urang eueuh sedih, eueuh hanyaka. Naon sababna? Itulah cara Allah mencabut ilmu, bukan berarti ilmunya diambil, tapi ahli-ahli ilmunya diambil. Ketika ulama wafat sulit untuk menggantikan ilmu dan amal anu sekelas. Tapi ketika selain ulama wafat, pengganti teh loba. Itu. Pejabat mun maot geus loba nu ngantri. Nya, melakta seperti gitu. Tapi belum tentu ulama mah. Matak ulama teh pan tugas anu berat luar biasa. Nu kumaha ulama teh? Alladzina yang durunal ummah bi'ainir rahmah. Orang-orang yang selalu melihat hamba Allah dan umat Rasulullah itu dengan pandangan rahmat. Maka ketika di sekitar kita ada seseorang atau adapun orang-orang masih terfokus, masih belum diberi kesadaran, maka ku urang tong dipandang ku pandangan anu hina. Tapi kudu ku pandangan rahmat. Sabab Nabi diutus teh pikeun jadi rahmat pikeun alam. Ketika aya nu berbuat dosa ulah dipoyok. Sabab naon? Mungkin engke anjeun migawe kana dosa anu dipoyok ku anjeun. Anjeun ayeuna moyok kana tukang dosa. Bisa jadi anjeun engke anu melakukan dosa. Maka urang terus bersyukur ke Allah, memohon petunjuk, memohon bimbingan. Jadi kesimpulanana dina maqalah nu ka-10 ieu, ketika seseorang melakukan dosa dalam keadaan tertawa, maka bakal diasupkeun kana neraka na Allah dina kaayaan ceuri. Sabalikna, jalma anu taat selalu merasa kekurangan dina taatna, selalu merasa serba kekurangan dalam menghamba ke Allah, maka ku Allah engke yudkhiluhul jannah wa huwa yadhaku.
bakal dimasukkan surga dalam keadaan bahagia. Karena apa bahagia? Yaprohu goyatal farhi lihusuli matlubihi wa huwa afullah. Karena pada dasarnya kita semua dalam pencarian semata-mata memohon ampunan dari Gusti Allah. Semoga tunai ampunan Allah terhadap kita semua. Jadi inti naon wae anu dilakukan ku urang hoyong kenging panghapura ti Gusti. Sabab urang teh sadar sebagai tempatna dosa. Nah itulah itu nya. Mudah-mudahan aya manfaatna khususna kangge simkuring umumna kangge sadayana. Anu leresna ti Allah, anu lepatna murni tina kabodohan simkuring. Aqulu qauli hada astaghfirullah min qaulin bila amalin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholli wa sallim daiman ala amada. Sholli wa sallim daiman ala amada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada rahmat sinareng salam mugi tetep salamina rahmat sinareng salam mugi tetep salamina ka Nabi Muhammad sareng kulawargina ka Nabi Muhammad sareng kulawargina sholli wa sallim iman ala amada sholli wa sallim iman ala amada wa sallimna minal afati wal balwa wa sallimna minal afati wal balwa mugi Gusti nyala metkeun abdi sadaya mugi Gusti nyala metkeun abdi sadaya tina pancabaya sinareng coba dina pancabaya sinareng coba mugi Kangjeng Rasulullah bersanyebat abdi sadaya di payunan Gusti Allah sing janten wusul sadaya amin Allah amin Allah amin ya rabbal alamin amin Allah amin Allah amin ya rabbal alamin. Aqulu qauli hada astaghfirullah min qaulin bila amalin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.